afdalil mawjudat Sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladzi uyyida bil mu'jizat wa ala alihi wa ashabihi alladzi fa'alul khairati wal hasanat wa jtanabul ma'asi wal munkarat amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fi ayatihil muhkamil ahkam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala taqrabu zina innahu kana fahisatan wa sa'a sabila. Wa qala aidan fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Al-ayah. Wa qala Muhammad an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wa qala aidan ya ma'syara sabab man istata'a minkumul ba'ah falyatajawaz fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji wa man la falyasum ay fa illam yastati fa bi shaumin fa innahu lahu wija'un. Wa qala ba'dul ulama qila attiba fi kitab risalatun nikah al maqasidun nikah al awwalu hibdun nasl wa thani yukhrijul ma'i wa thalithu wan nailil ladah. Wa qala Sayyidina Ruslan fi kitab Matanzubat walimatul ursi bisatin qad nudib lakin ijabatun bila udrin tajib. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu nabi habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidina wa syakirina walhamdulillahi rabbil Hadratal mukarramin para alimil ulama bil khusus sahibul ma'had guru urang sadayana ama sareng umi doakeun sadayana bibi santri mamang santri sing panjang yuswana, mudah-mudahan ku Gusti Allah sing dijarembarkeun milik rezekina, mudah-mudahan santriawan santriawatina janten jalmi nu saleh terus salehah, manfaat ilmuna di masyarakat, mudah-mudahan teu lila jodohna ditepangkeun nu saleh terus salehah, nu jomblo sing geura boga kabogoh, mudah-mudahan ningali nu nikah teu cepet baperan, mudah-mudahan ku Gusti Allah sing dijadikeun awewe anu hade ngarah pamegetna disiapkeun pameget anu hade. Amin ya robbal alamin. Oke teh hilap guru urang sadaya Al Mukarram Kiai Haji Turmudi Qori nasional anu tos asing deui, doakeun mantena mudah-mudahan sing panjang yuswana. Pondok pesantren urang sadaya doakeun nu paling dieu nu paling dituna sing langgeng ila yaumil qiyamah. Amin ya robbal alamin. Kiai Sadat doakeun mudah-mudahan sekeluarga sing dipasihan sehat walafiat. Kanggo panganten Aa Jalal sareng istri tercinta, mudah-mudahan Allahumma barik lana wa barik lahuma wa jama'a bainakuma bil khair. Allahumma alif zaujaini kama alafta baina nabiyya Adam wa Siti Hawa wa kama alafta baina Yusuf baina nabiyya Yusuf wa Siti Zulaikha wa kama alafta baina nabiyya Musa wa Siti Safura Wa kama alamta baina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Siti Khadijatul Kubra. Wa kama alamta baina Sayyidina Ali karramallahu wajah wa Siti Fatimah Az-Zahra. Allahumma ij'alna wa ja'al auladana min ahli ilmi, min ahli Quran, min ahli hadis, min ahli ibadah, min ahli sadaqah, min ahli haji, min ahli umrah, wa min ahli khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahli su'i wa ghair, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ij'al hadhil ma'had ma'hadan ba'du babus salam, ma'hadan islamiyatan mutmainnatan wa mughaniyatan mardiyatan aminatan salamatan indaka ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Allahumma rzuqna fahma nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma akhrijna min dhulumatil jahli wa akrimna bi nuril fahmi waftah lana abwaaba fadlika wansur alaina hikmataka ya arhamar rahimin. Salli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Beres Pak. Puji ayo urang dangetkeun ka Allah nu Maha Suci. Mugia urang sadayana kalebet makhluk anu bersyukur, kalebet makhluk anu tasyakur, ngarah dijauhkeun tina sifat kufur, sifat takabur. Bilih bisi kadituna takabur mah jalma mantak ngarasa gede hulu. Lamun geus ngarasa gede hulu, engke kadituna harese make helm gede. Leres teu? Salawat miwa salam urang terus ngadoa ka Gusti Allah sangkan terus dikucurkeun ka Gusti urang sadaya nyatana habibina wa syafiina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu tos nyandak urang sebagai umatna minal dhalalah ilal hasanah minal dhulumati ilan nur. Moga-moga ayana ajaran Kangjeng Rasul urang terus biasa ngaratas jalan kasayaan, terus tiasa milih mana nu hade sareng mana nu goreng, mana nu halal, mana nu haram. Salah satuna dina wengi ieu akdun nikah, walimatul arus, nyalametan panganten. Panganten teh bibi mamang asal katana mah ti ditu di Jawa Barat. Hari papang-papang teh saleresna mah pipis. Hari tenten teh duaan, berarti panganten teh pipis duaan. Tah eta pengertian saleresna mah. Namun di dia para alim ulama lebih merincikan lagi tentang akdun nikah. Tujuannya naon? Al maqasidun nikah dina kitab Risalatun Nikah. Para dokter berkata, kila atiba, para tabib, para dokter semua berkata, al maqasidun nikah salah satu ayat tilu tujuan nikah. Anu kahiji hifdzun nasab. Ma huwa hifdzun nasab? Ngaraksa katurun, ngaraksa katurunan supaya turunan urang jadi turunan anu halalan thayyiban. Maka janganlah terburu nafsu. Menikahlah pada usia yang sudah ditentukan. Jangan baperan ketika melihat teman sudah di pelaminan sampai nyubit kembang, kondangan sampai nyolong-nyolong bunga di kantongan. Naon alasannya? Hayang geura kawin supaya geura laku, karena kami jadi jomblo udah nggak tahan. Padahal jomblo itu paling enak, bibi mama ya. Jadi jomblo itu paling enak. Kenapa enaknya? Karena tidak ada yang mengajak maksiat kepada kita. Betul? Ngobrol, sapopoe ngobrol ke teh jomblo mah tentang kue. Aku mah paling benci kue bolu. Apa bolu? Bosan bisa ngelumpuhin melulu. Nah, jomblo itu. Obrolannya sekitar itu aja. Cek nu hijina, kalau aku mah benci rengginang. Apa rengginang? Renggang hubungan gara-gara ditinggal dipinang. Mulai baper. Kalau aku mah nggak suka seblak. Apa seblak? Sebel kalau ditolak. Cek nu hijina teh aku mah nggak suka kue pukis. Apa itu pukis? Putus gara-gara dia minta kiss. Jadi kalau yang namanya jomblo, sekali lagi fokus ya. Jadikan dirimu wanita yang baik, maka niscaya Allah sedang mempersiapkan pria yang baik untuk wanita yang baik. Insya Allah. Lebih baik jomblo daripada punya pacar tapi ngajak maksiat kepada Allah. Sebagus apapun yang namanya pacar, namanya belum ada ikatan, belum ada angkah tuka wajah tuka matu bata kape mahri, memang udah 10 tahun misalkan mas kawin. Kalau belum ada ikatan itu, tolong jangan terlalu dekat. Ustaz, saya mah nggak pacaran dengan siapapun, saya mah nggak punya pacar. Gimana katanya Pak Ustaz kalau ada orang yang diam-diam suka, hatinya yang berkata bahwa aku cinta dia, tapi kita nggak ketemuan, nggak jadian, nggak ada ngedet-ngedetan, nggak ada seseredetan. Gimana tuh Ustaz? Bibi, Mamang, punten. Ada satu yang disebut dengan fuadun. Apa itu fuadun? Rasa mencintai diam-diam seorang, tapi kita diam saja, tidak diutarakan. Ternyata hati kita tetap bercinta. Paham nggak? Ayo hati-hati. Semua itu akan ditimbang dan akan dipertanyakan dan akan dihisab. Jadi ternyata yang diam saja belum cukup untuk dihisab, belum cukup untuk selamat. Maka hindari, walaupun hanya memiliki perasaan secara diam. Awas, hati-hati. Atau komo anu bobogohan secara benar, yang di dalam hatinya dia menggerutu seperti itu saja ternyata tidak baik. Nah, ngomong kan bawah sekalian dari itu. Lanjut ini lanjut. Apa tadi perasaan mencintai dia? Fuadun. Itu akan dihisab dan akan diberikan sanksi. Tetap akan di yaumil mizan itu dipertemukan dengan pertimbangan. Maka tugas kalian tetaplah mondok dengan baik. Ingat, semuanya jodoh sudah diatur dan sudah dipersiapkan. Jadikan diri kalian wanita yang baik dan solehah. Allah siapkan laki-laki yang baik dan soleh untuk wanita yang baik dan solehah. Insya Allah. Itu mah sudah menjadi kodrat. Engke caro bulan papanggihna jeung manuk buku. Kelong wewe papanggihna jeung wewe gombel. Mereka perempuan yang rambutnya diwarnai, yang hobi main peacock, yang hobi lifestyle gitu, gaya-gayanya luar biasa. Ini dipertemukan dengan laki-laki yang overall style juga, yang gayanya luar biasa. Lihat, perempuan yang warnanya rambutnya diwarnai pasti ketemunya dengan laki-laki yang diwarnai. Langsung panggil jeung langsung. Atau santri mah panggil lagi jeung ustaz, sareng kiai, insya Allah. Maka cita-cita terbesar itu kabulkan dengan cara apa? Membenahi af'al kita, pekerjaan kita. Semuanya Bapak doakan sehat, ya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kesabaran kepada kalian. Tantangan mencari ilmu itu sangatlah luar biasa tinggi. Banyak, bahkan semakin tinggi kita berada dalam posisi tertentu, semakin besar angin bertiup. Ya. Ulah poho sing mahabbah kana ilmu, wa ahlihi jeung ahli ilmu. La tanalul izza illa bimururil baliyah. Kedudukan tinggi takkan bisa diraih oleh seseorang tanpa mampu melalui proses penderitaan. Baliyah. Kalian disuruh riadoh, di piwarang puasa, di piwarang tatapa, tengah emam lauk ieu, tengah emam lauk ieu, ulah wakawau jeung anu berminyak-minyak, komo daek nelep ke kenceng mah. Teu meunang. Eta teh ternyata latihan riadoh. Untuk apa? Karena kita punya tujuan tertentu. Supaya nanti di masyarakat ilmu kita bermanfaat, maka salah satunya adalah kalau dilihat dari kutipan ucapan Sayyidina Ali dalam kitab Ta'lim Muta'alim, ala la tanalul ilma illa bisittatin irthin wastidarin wa bulqatin wa irsadil ustadi wa tuli zamani. Enam perkara kata Sayyidina Ali bekal untuk menuntut il. Kalau pengen has, yang pertama dukain. Apa itu dukain? Rasa yang hebat, termasuk hirsin, kesengsem ku ilmu. Timbulkan dulu rasa ingin menuntutnya. Wastibarin, sabar. Ulah kasima ku babaturan geus kawin. Kita mah selalu aja woles. Gak apa-apa jadi jomblo di dunia, yang penting di akhirat kita punya pasangan. Udah bikin grup belum nih? Bikin grup belum? Grupnya hijau lumut ya. Apa itu lumut? Ikatan jomblo lucu dan imut-imut. Aja. Daripada hidup kita dibawa pacaran, waktu kemudian tidak terasa habis. Paling rugi lagi pacaran bertahun-tahun, pas waktunya dia menikah dengan wanita lain, sakitnya tuh dilihat irung. Betul apa betul? Maka jalani hidup ini dengan penuh kesabaran, insya Allah. Wabul khotim, bekal. Itu modal untuk ilmu, ya. Kemudian wa irsyadil ustadi, ridho guru. Banyak ceritanya kalau ulama zaman dulu itu banyak yang menuntut ilmu tanpa mereka itu biasa-biasa saja, ngaji biasa aja. Bahkan diceritakan ada seorang santri, dia mondok di sebuah pesantren, unggal poe eta ku guruna dipasihan kuda, urusan kuda, nu lain mah ngaji, manehna mah ngangon kuda, nu lain mah asup ka majlis, manehna mah mamawa tampar kuda. Wa irsadil ustadi, yang padahal hanya memegang ridho guru. Ketika reka majlis, aceng mah ulah ka jero majlis, ulah ngaji, geus ka ditu bae. Kemana? Ngangon kuda. Tanpa terasa 15 tahun dia tinggal di pondok. Akhirnya begitu ditaparukin, ditaparukan si santri tersebut, yang lain mah dikasih pepadang hati, dikasih amalan, dikasih wiridan, santri ini mah dikasih anak kuda. Tuh, kamu bawa anak kuda ini ke kampung. Candak ku aceng ka ditu. Begitu datang ke lembur, bingung manehna, jangan ngaji teu bisa. Ngangon kuda dilecehkeun ke masyarakat. Eta si eta mondok mah puluhan tahun ngangon kuda balik ke pondok. Tuh, seminggu, 2 minggu, 3 minggu. Lambat-lambat kemudian tanpa terasa anak kuda yang diberikan ku guruna teh anu dipasihkeun ku ti guruna ieu, bibi mamang. Paeh. Ceurik kieu si santri, dikuburlah eta anak kuda, keur jara keur beres nguburkeun nangis ngabangini rosak jasa sebab sedih teu bisa ngajaga amanat guru. Singkat caritana, keur nangis di luhur kuburan anyar keneh ngaliwat tukang boboko. Cek tukang boboko, ari ieu cenah nu diceungceurikan naon, kuburan saha? Kuburan walinya. Ih, lain ieu mah anak muda. Geus teu bisa kuburan wali ieu mah. Wayahna ieu kula dagang boboko geus tahunan teu untung-untung. Kumaha carana supaya ieu kula boga untung gede? Akhirnya eta santri lah, daripada ieu anu tukang boboko hayang jarah teu diturutkeun, dijarahkeun. Jahadorong kamuran peletak-peletak mah bisa dia pada nagih. Jarah beres jarah, baliklah tukang boboko. Menang 3 bulan perusahaan bobokona ieu maju, bahkan sampai ngabuka PT anyar, PT Boboko Norolong Kakolong Tinggolontong. Ya Allah ya Rabbana, di mana-mana akhirnya kakupingan ku tukang bakso. Cek tukang bakso, ari ieu jager ieu mah usaha masih samporet keneh, pan ieu bisa loba kieu, bisa maju kieu, di mana jarahna, di mana meunangna? Ulah tes jarah di hiji santri anu ngabogaan kuburan wali. Anter kula dianter tukang bakso. Jarah deui ka dinya, meunang teu kebel, maju deui baksona, buka cabang di mana-mana. Di tukang bakso bebeja ka tukang seblak, di tukang seblak bebeja ka tukang cimol, bebeja ka tukang kain, bebeja ka tukang kaju, kadu, bebeja ka tukang baju, kabeh akhirna eta kuburan kuda rame nu ngajarahan. Lila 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 si santri pun kadamel pesantrenan, ngayakeun acara istilahna pengajian, aya nu daek nyarorokeun amil, nu nyarorokeun Quran, teu karaos kenging 2 tahun maju pesantrenna, santrina ngaseueur ngaseueur. Ngan manehna boga ajam, rek noong guruna, nek bebeja bahwa kudana teh paeh. Datang ka rompok guruna, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ai ja Aceh. Mohon mama ieu abi nu tukang ngangon kuda. Acuh kumaha kumaha ceurik datang ka nya nangkep ka guruna, mama ampura abi kadi rek nyerahkeun beungeut teukeun lantaran kuda nu dititipkeun ku mama ku abi teu bisa karawat, akhirna eta kuda paeh. Oh paeh ceh. Muhun. Tapi na eta mama tina kuburan kuda teh ageun ieu luar biasa nu jara daratang bae sebab disangkana kuburan wali. Aceh kacil kobong santri kuari ngaseueuran gara-gara kuburan anak kuda. Kumaha cek guruna? Ceng, mama mah harita masihan anak kuda ge lain jeung nanaon tapi jeung bekel kahirupan Aceng hirup di masyarakat. Tah santri kupingkeun. Kajeun urang loba di kita ku guru, urang tarik di dieu wajah sabana ka mana, itibarna kumaha. Ternyata seberat apapun perintah gurumu akan menghasilkan satu maksud, yaitu upah langsung dari Allah Subhanahu. Padahal teu ngaji. Ukur boga dibere anak muda unggul, sukses. Ini kita petik hikmah dari cerita tadi. Maka mari berpikir sama-sama. Ya. Ini mah kita aku guru teh balik ka imah gereja ka kolot. Mah abi mah mondok dirinya kurang dikitahan bae ku umi. Jangan begitu. Itu namanya tidak ikhlas. Saya pribadi punya teman pengalaman dulu waktu di pondok. Eta mah unggal isuk subuh keneh geus ka dapur kiaina ngagonjlengkeun bikin sangrai. Cek guruna ieu samarana tah, samara 12. Beurang hayang diasakeun amun lada iwu. Datang deui dohor, masak deui, ngasakan iwu. Tah ieu walangna, ieu muncangna, ieu cabe beureumna, ieu cikurna. Jadi dia tahu resep-resep masakan enak. Alhasil setelah dia ditaparukan, sekarang punya restoran sampai 3 di Jawa Barat, di Bandung, di Bekasi, sama di daerah Karawang satu lagi. Gara-gara apa? Mengabdi kepada guru. Seorang koki masak di pondok pesantren. Ini hebatnya pondok pesantren. Maaf, ketika kita melihat sekolah, ada pelang jurusan SMK, jurusan multimedia, SMK, jurusan TKJ, teknik komputer dan jaringan, SMK, jurusan tata boga. Pondok pesantren aya teu pelang. Pondok pesantren anu jurusan perlistrikan teu aya, tapi kunaon lulus di pesantren bisa ngahadekeun satyo bingung. Bener teu? Lulus di pesantren bisa ngahadekeun listrik konslet, aneh. Padahal belum pernah melihat dalam kitab apapun. Misalkan paslun, arkanul listrik, oh. Tapi kunaon ieu santri keluar di pesantren bisa ngahadekeun listrik. Ternyata sering dikitah ku guruna lamun listrik pae. Dihadeana ku manehna, keluar jadi pegawai PLT. Alhamdulillah. Wa irsadil ustadi, raih ridho guruna. Ya. Karena ridho guru itu segala-galanya. Seueur jalmi anu mondok nalila, kitabna sagede anggel di imah. Kitab naon bae boga. Ya Allah. Kunaon datang ke masyarakat teu kaanggo. Kunaon datang ke masyarakat ilmuna teu kapake. Ternyata dia tidak menghormati guru. Dulu ketika dia mondok, pulang lempang teu katembong tarang, lamun datang teu katembong punduk. Gitu, datang teu katembong tarang, balik teu katembong punduk. Artinya baliknya kaleos-kaleos sampai tilok bebeja ka guru. Oh, eta mondok 12 tahun teu jadi naon, teu jadi naon. Padahal ngarjina ngolotok, amil narala, jurumiah narala, komo eta mah hayang bulu, dong dalam kacang bae. Digaras ku manehna. Masya Allah, kunaon di masyarakat teu kaanggo, teu kapake. Barang usut punya usut, si eta mah waktu mondokna kakaleosan. Leumpang teu bebeja, datang ge teu laporan, dianggap imah teh kontrakan meureun. Ye, santri cirikeun, sakitu nu kebel nang mondok ge teu jadi nanaon lantaran ngalalawarakeun kana irsadul ustad. Ridho guru. Buktina nu ngangon kuda bae ge jadi kiai gede. Boga makam keramat, padahal anak kuda jero. Subhanallah. Next, yang ketiga, yang kedua, apa itu al-maqasidun nikah? Wa ikhrajul ma'i, mengeluarkan satu cairan yang kira-kira kalau cairan itu tidak dikeluarkan akan mengganggu kesehatan. Ini biasanya untuk para pengantin, ya. Lantas bagaimana supaya cai tersebut nyalur, nasaru karena bidangna, karena bogana, maka diadakanlah akdun nikah, diadakanlah walimatul arus, jeung ngahalalkeun katurunan. Ulah sampai urang ngaluarkeun cai teh salah ngaluarkeun. Misal tangkal cau di bolongan ku pemuda, misal ya. Menang 8 bulan reudeuh teh tangkal cau. Nauzubillah min dzalik. Maka dengan adanya tujuan nikah inilah yang kedua wa ikhrajul ma, mengeluarkan cairan yang kira-kira dianggap jika itu tidak dikeluarkan akan berbahaya, berbahaya. Ngubeng kana otak mang lamun teu kaluar. Kana ubun-ubun dia, ngunyang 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 ngunyang. Mantap nikah, nikah, nikah. Lamun urang geus nyampe umur, segala sesuatu sudah mendukung. Duit boga, pagawean aya tuh. Umur geus dewasa, pakaya loba. Deuk naon deui, nungguan naon deui? Bisa kaburuk bae, lain naon. Pan teu lucu bujang rentah. Gara-gara teu kawin-kawin. Nauzubillah min dzalik. Anu katilu al maqasidun nikah cek para tabib adalah wa nailul ladzah. Neangan kanikmat, karena dengan menikah itu akan timbul kenikmatan. Mana kenikmatannya? Dulu ketika kita sebelum memiliki, wih kayak keizinan, mangga mangga mohon, hati-hati di jalannya. Ketika sebelum nikah, kopi juga nyeduh sendiri. Bayangin sudah punya istri, Masya Allah, kopi datang sorangan. Nah, jalan dari kamar supaya minumkan kopi. Bibi, kupingkeun. Hayang ka surga bibi. Terus terang jalanan. Teu aja. Rusak jalan mana? Hah? Ka kolong panggung. Surga bibi ada di suami bibi. Ya, jangan nyari di siapa-siapa. Apalagi nyari di suami orang. Oh, neraka jahanam itu. Yang pertama, kalau kita nyeduhin kopi buat suami, itu pahalanya kata Rasulullah SAW akan diberikan setara dengan puasa sunnah 1 tahun. 1 gelas kopi sehari. Alhamdulillah. Maka carilah laki-laki yang doyan kopi, biar menimbulkan pahala puasa sunnah. Jadi nggak usah puasa sunnah, bibi mah nyeduhin kopi suami aja udah beres. Ya, alhamdulillah. Yang kedua, cuci, mencuci pakaian suami sepotong saja, maka Allah jatuhkan 70 dosa kecil yang ada di badan kita, rontok. Padahal cuma sepotong, apalagi semuanya. Ketika kita peras air cucian yang keluar, Allah jadikan tetesan malaikat yang jumlahnya ribuan, kemudian meminta maaf kepada Allah agar istrinya diampuni dosanya. Subhanallah. Semua benda yang tersinari oleh matahari pada saat itu meminta maaf dan meminta ampunan kepada Allah supaya istrinya dimaafkan. Alhamdulillah. Nah, suami pulang kerja langsung buka bajunya, cuci biar cepat dapat pahala. Ya. Yang ketiga, surga ada di suami. Seorang istri apabila mencium tangan suaminya 1 kali dengan ikhlas dan ridho karena Allah.